Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang pupuhan ieu catur urang dadasaran ieu carita kumanjatkeun puja hakikat kedat Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah urang sadaya tiasa riung mungpulung patepung lawung patepang wajah emprak merbayak dina ieu patempatan. Anu mudah-mudahan kumpulna urang sadaya dina ieu patempatan sing ngajentenkeun hiji ciri urang sadaya tiasa kumpul bebarengan dina surgana Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Atur rahmat kali salam kawilujengan mugia kinuluran ka paduka Rasul unggul tur pinujul anu salalamina nyontohan syukur tara angkat dada komota kabur sangkan akur jeung dulur karih batur. Teka kantun ka keluargana sahabatna tabiina malah mandar eta rahmat sing maur ka urang sadaya anu bakal jadi calon ahli kubur, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat dina deunget ayeuna urang ngabahas ilmu. Sabab kunci kebahagiaan dunia akhirat nyaeta ilmu. Lamun urang hayang neangan dunia kudu pake ilmu. Hayang neangan akhirat kudu pake ilmu. Teu bisa lamun teu pake ilmu. Tani make ilmu, menarkeun TV make ilmu. Dokter make ilmu, ustad pake ilmu. Aya peribahasa, lamun nitah lain ka ahlina, tunggu karuksakan nana. Da emang bener, nitah menarkeun HP ka tukang tani nya moal apaleun, dina maksakeun age bakar ruksak. Da boga ilmu masing-masing. Nu matak sok teangan ilmuna. Gawe di kantor ge make ilmu. Ingat ilmu mah teu berat mamawa. Teangan ilmu dunia, teangan ilmu akhirat. Teangan ilmu dunia ku cara sakola atawa sajabana, meh urang gampang kana usaha. Dari jelema bisa sagala mah moal hese hirupna. Teangan ilmu akhirat ku cara ngaji, meh bener ibadah, meh apal ibadah teh nu kumaha wae. Timulai ayeuna hayu urang sumanget neangan ilmu. Sing ingat saur Kangjeng Nabi, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neangan ilmu teh wajib ka setiap muslim. Eueuh ilmu anu teu guna kabeh ge guna komo lamun diamalkeun. Ida matabnu adam in qata amaluhu ila min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah. Dina nalika jelema maot pegat kabeh amalna kecuali 3 perkara. Hiji sedekah jariyah, 2 ilmu nu manfaat, 3 anak nu saleh anu sok ngadoakeun kolotna. Ilmu bisa nulungan urang ke di akhirat. Ulah bosen neangan ilmu jeung ulah pedit kanu ngajarkeun ka batur meh jadi manfaat. Edek ilmu dunia atawa akhirat. Mudah-mudahan ku ieu pangaosan tiasa nambih-nambih kana kasumangatan urang kana milih ilmu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat muasir anu dicarios kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.